Ai gagampangan mah salat keneh. Seperti budak dititah salat geuning. Lamun mung teh mah dipaksa ku indungna, anu wuduna kacepes-kacepes gagampangan. Salatna garada gurudu henteu tartib, henteu tartil, henteu beres eta teh salat mah salat ngan gagampangan. Tamun aya jelema salat gagampangan kalau salat tetep eta jelema disiksa keneh ku Allah 15 siksaan. Idelin batur anak urang, incu urang, dulur urang, ibi urang, buah urang, amang urang, lanceuk adi urang. Kadang-kadang indung urang, bapak urang, kudu kumaha? Lamun urang henteu berjuang, mun urang henteu sungguh-sungguh kana nerapkeun ajaran Nabi Muhammad SAW, moal ninggalkeun salat. Lamun urang berjuang sungguh-sungguh moal ninggalkeun salat, lamun urang teu berjuang sungguh-sungguh bakal ninggalkeun salat. Jadi anggapna sepele jeung Allah geus teu bener komo jeung jelema. Jeung Allah geus teu bener komo jeung jelema. Jelema teh beuneuh indung bapa jelema keneh, anak incu jelema keneh, adi lanceuk jelema keneh. Adi urang geus teu bener jeung Allah komo jeung urang. Awal akhir ge pasea. Jeung Allah geus ngalawan komo ka urang. Coba pikiran. Aya jelema ngalawan ka Allah, komo ka urang. Aya jelema ngalawan ka Allah, komo ka tatangga. Aya jelema ngalawan ka Allah, komo ka dulur. Jelema ngalawan ka Allah, komo ka anak, ka incu, ka indung, ka bapa, dilawan kabeh ge. Jadi teu meunang ikut campur urusan Allah, cek Allah teh ku aing disiksa, tah menyebutkeun ku aing disiksa teh eta teh urusan Allah. Saha wae rek bapakna dipangmeunangkeun ku anakna disiksa jeung anakna, anakna disiksa dipangmeunangkeun ku indung bapana disiksa indung bapana. Cek Allah saha nu bisa ngalawan aing sok. Mantak mun urang maos hadits qudsi langsung notok kana hate. Mun bahasa urang mah nyentuh kana hate, nonyok teh kana dada langsung. Cek Allah Subhanahu wa taala, ya ibn Adam, ila mata tatubu minad dzunub summa ta'udu ilaiha taubatan ba'da taubatin in kanat quwwatuka tamna'uka min azali fasi kama sita wa illa farham ala nafsika dhaif qabla an talqani. Allah nantang eta teu pantes, Allah nantang ka urang teu pantes tuh, lain lawan, lain banding, lain level. Lamun urang nantang ka urang, jelema nantang jelema, leuh mah Tuhan sang pencipta, Tuhan Rabbul Alamin nu nyieun urang anu ngaranna Allah Subhanahu wa taala nantang ka jelema, eta mah atuh ngaleuyek pisan. Ngaleuyek pisan cek Allah teh, sok saha anu boga kakuatan, hayo ka dieu urang diadu jeung aing cek Allah. Eta mah bahasa naon atuh? Bakating ku amak teh. Allah mah teu ngomong kitu ge atuh jelema sakitu gagah perkasana ngaranna teh Namrud. Gagah perkasa Namrud teh. Nabi Ibrahim diduru. Namrud gagah perkasa bakating ku gagah eueuh kasieun. Cek Allah teh, ieu jelema sombong luar biasa, urang layanan ku aing, ku makhluk aing pangletikna. Nyeta rorongo teh. Rametuk teh asup kana irung. Eta polona digegelan nyaateul nya nyeri. Nyaateul nya nyeri. Eta digegelan nepi ka maot kumaha ngegel eta rorongo. Cing aya rorongo huntuna sagede kampak henteu. Dan teliti terjeger satu gagahna tepak dada saha anu bisa nyelehkeun aing. Aing raja sadunya. Pan raja sadunya teh aya opat, anu dua Islam, anu dua kafir. Ari raja Islam anu dua hiji Nabi Sulaiman alaihi salam, ta raja sadunya. Nu kadua raja Iskandar Zulkarnain. Iskandar Zulkarnain di dalam Al-Qur'anul Karim disebutkan yas'alunaka an Zulkarnain qul sa'atlu 'alaikum minhu dzikra. Nah surat Kahfi. Jelema-jelema nanya Kanjeng Muhammad,
tentang Raja Iskandar Zulkarnain. Iskandar asli nama dirobah ku Yahudi Alexander. Anu makam Luqman Hakim sareng Imam Abul Abbas Mursi sareng Imam Yaqutil Arzi sareng Imam Muhammad Busiri nu ngarang burda di Alexandria. Alexandria teh Iskandaria. Eta lautan Alexandria teh di Kairo Mesir teh 5 jam. Ta Iskandar Zulkarnain eta raja salam dunya anu ngabendung Ya'juj wa Ma'juj. Anu kadua Nabi Sulaiman alaihissalam, ta raja Islam 2 sadunya. Anu kafir 2 hiji raja Namrud. Ngaranna ge atuh Namrud. Kade we boga budak ngaranna Namrud deui. Tong bisi hayang viral hayo ngaran orok Namrud. Boga anak Kemar di ngaranna Munkar wa Nakir. Ieu mah ari alus nama alus kan teu pantes atuh budak teu Kemar ngaranna Munkar Nakir. Da teu haram ngaran Munkar Nakir ngan bakal diheureukeun we. Ceuk Nariadul Badin aya natanul guru aya kenging jelema ngaran Nabi. Kenging ngaran malaikat, ngaran malaikat mah ceuk hiji kaul makruh. Ceuk hiji kaul deui kenging. Ngaranna Ajrail pamana. Bisi diheureukeun. Ceuk mana si Ajrail? Eueuh bi mah keur ngadu panggal. Manya Ajrail ngadu panggal. Abis kitu teh yo diheureukeun. Ta ieu Iskandar Zulkarnain jeung Nabi Sulaiman aya nu kafir 2 hiji raja Namrud 2 Buhtunasor ceuk hiji kaul ngaranna Buhtanosor. Buhtanasir atau Buhtunasor. Aya Buhtansor, aya Buhtunasor, aya Buhtansir eta teh nu maca teh. Raja Namrud jeung raja Buhtunasor. Raja kafir eta 2. Tah raja Namrud teh eleh nanti kurorongo. Padahal gagah luar biasa cek Allah coba ya. Ya Ibnu Adam, hei anak Adam. Eta teh ka urang. Ya Ibnu Adam, hei anak Adam. Ila mata tatubu minad dunub. Naik nepi ka iraha sia teh tobat dina pirang-pirang dosa. Summa ta'udu ilaiha taubatan ba'da taubatin. Terus maneh teh balik deui kana dosa. Taubatan ba'da taubat, tobat sanggeus tobat. Hei anak Adam, naik tepi ka iraha sia migawe dosa. Naik tepi ka iraha sia tobat teh. Naik tepi ka iraha maneh tobat tina dosa. Terus balik deui maneh tobat sanggeus tobat balik deui kana maksiat. In kana quwwatuka tamna'uka min adabi, lamun maneh boga kakuatan anu bisa nyegah, nu bisa ngaharangan tina siksaanku, fa'asi kama sita. Dolaka maneh sok sakarep maneh. Eta Allah nantang itu sok dolaka sok sakarep maneh sok. Naik beurang naik penting, memeh sare poho ka aing, hudang sare poho ka aing, isuk poho, sore poho, penting poho beurang poho, eueuh pisan ieu ka aing hei sakarep. Fa'asi kama sita. Sok dolaka sia sakarep sia lamun bener sia boga kakuatan nu bisa nyegah tina siksa lain. Wa ila lamun maneh teu boga kakuatan nu bisa nyegah tina siksa lain, parham ala nafsika dhaif, sing nyeah maneh kana awak anu hengker kitu, sing nyeah kana awak nu lemah. Jangan gagah binaraga da kami nu kalimaan badai pertandingan binaraga dikitukeun teh sing berhil dikitukeun gitu. Eta teh mun bahasa urang dilatih gagah jalan kumbadan gitu. Datang nih jalmi gagah luar biasa. Mun bahasa urang mah pengawal itu. Jadi keamanan di Jakarta badan tatornya hulang. Tangking geus aki-aki mah jadi puyuh si tator. Ngeluh. Ada jeung kulit-kulitna.
takona oleh kobra gagah tangkis aki-aki mah jadi cacing. Jadi ku Allah teh dibere jelas duta dina gagah geus aki-aki leumpangna tingali eta teh nyirikeun bahwa jelema teh lemah atuh sanes beja sanes sarita keur abdi bujangan galak anjeunna di Kabupaten Purwakarta terkenal panggalakna ke zaman abdi bujangan tak sepernah kamari donggap ka dieu namu entos sepuh cite punten bapak aya naon oh cerajengan meni pangling baheula ajengan keur bujangan panakan cenah keur cicing di jalan sarieun ku akang Bekasi Karawang Purwakarta itu anak buah akang pan seueur ayeuna mah akang tingali awak kuntung searayaan tingali memang benar seueur pisan karena naon tuh nyata ican cangkeng nyeri wae akang teu tinggal tobata ya no itu manehna ngaku sorangan teh geus leutik awakna teh abdi keur bujangan weula keur bujangan anjeunna jangkung badan dipikasieun ku batur ayeuna mah lamun jeung oroke diadukeun tigana ngajungkel tigana katabrak leungit ngagumbat kitu manehna ngomong ka abdi akang tinggal tobatna ayeuna geus sagala nyeri ieu nyarios geus teu jelas cangkeng nyeri wae papah tinggal cenah abdi teh hoyong di pasien landong we pasien cai cenah supaya pasien leuleus hate geus tinggal tobatna dileutik tingongoran ke kolot teh akang doraka panterang cenah jengan tah eta alus tah ngakukeun lemah diri ayeuna mah akang tinggal tobatna lamun akang ayeuna jigana lamun dikoroyok ku barudak leutik ge geus moal kuat tinggal narima dosana akang bicara geus narima lah eta teh penjelasan ti hiji jelema anu dipikasieun keur ngorana. Jadi abdi terang manehna sorangan menyebutkeun akang ayeuna geus sagala teu kuat tanagaan tinggal tobatna hayangkeun cai supaya dicaangkeun hate uih ka Allah teh nyanak iman Islam teh sae teh ceuk Allah lamun maneh teu boga kekuatan parham sinyaah maneh ala nafsika doib kana awak maneh nu lemah qabla ang taqoni sancan pangijin aing sia kudu tobat pangijin aing can tobat mah digecek ku aing mah lamun Allah geus ngamek ka hiji lemur anu bener ge beak mana contohna tah ieu contohna dina Is'adur Rafiq Sarah Sulam Taufik disebutkeun balagona geus nepi ka kami cek wali kutub Habib Abdullah bin Al-Haddad anak qaryatan adzabahallah saknyana hiji kampung hiji daerah disiksa ku Allah wa fiha di eta kampung teh samanya ta asyara ayat 18.000 alpan samanya ta asyara alpan 18.000 a'maluhum ka a'malil anbiya amalna teh seperti amal nabi berarti tingkat tinggi ieu kiai tingkat luhur ieu ulama tingkat kaliber dunia amalna kos amal nabi ku Allah disiksa kabeh jeung kiai-kiaina nu amalna kos amal nabi kiai tingkat luhur jumlahna 18.000 ulama 18.000 kiai nu amalna seperti nabi disiksa ku Allah kabeh gara-gara naon goero annahum la yaghdabuna lillah karena eta kiai nu 18.000 teu ngamek lillah kana Allah la yaghdabun teu ngamek ngomong bos rahmatan lil alamin Nabi Muhammad mah rahmatan lil alamin Nabi Muhammad mah nyaahan nabi nyaahan urang mah lamun nyaahan karu dikersakeun nyaah nu dikersakeun teu nyaah tong nyaah mah ulah nyaah hal ari kitu Nabi Muhammad can pernah marah keur Abu Yahya jadi dia ceramah gila ku teu kuping abdi mah terang kitabna hijina sahihnya kaduana kita bisa wajir katiluna kita Fathul Mubin Syarah Al-Ma'in Imam Ibnu Hajar Nabi Muhammad teh gaduh doa nu sajab kupingkeun ye keur Abu Yahya di dieu
ceramah mulu dan pan dicarios ku anjeunna sami abdi geus apal dalilna dina kitab Zawajir sareng nasedinya kieu Nabi Muhammad teh gaduh doa nu mujarab, gaduh doa mustajab lamun Nabi ngadoa pasti diijabah ku Allah. Bogaheun Nabi Muhammad doa mustajab, doa mujarab bogaheun, tinggal ngadoa diijabah langsung. Kunaon henteu didoakeun, henteu dipake eta doa. Nabi Muhammad milih nyabut pedang, milih nyepungan panah, turun ke Gunung Uhud, langsung di Gunung Uhud kenging gadona. Terus totarangna keuna dibacok. Terus gadona beunang ku panah. Terus waosna coplok beunang ku panah. Getihna ngucur di tanian ku panangan kitu. Kunaon Nabi teu ngadoa, ya Allah hancurkeun kafir ya Allah, teu kudu nyabut pedang. Oh, pan kudu syariat. Kudu aya gawe. Mun hayang menang ganjaran kudu aya gaweuna. Nabi Muhammad nyontohan, "Ye urang ge euy tahajud pang alusna, urang ge euy maca Quran pang alusna, urang ge euy ngawurung pang alusna, urang ge euy maca Quran maca tasbih pang alusna cik Nabi, tapi tetep aing teu poho turun ka medan pertempuran, aing pangheulana." Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tong dihilangkeun sajarah. Entong api-api teh nyaho. Aya ajengan nyarios, aya ustad nyarios, aya kiai nyarios. Nabi Muhammad mah bageur nyahan rahmatan lil alamin. Atuh kunaon nu zinah dirancam nepi ka pae? Atuh kunaon nu maling leungeun diteuteuk aya rahmatan lil alamin? Teu ngamek mah. Nabi Muhammad ngamek. Nepikeun ka cek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saha eta anu maling? Ieu teh putri bangsawan Gusti, cek Usama bin Zaid. Punten we saur bapana teh cenah hoyong kerajaan, tahta hoyong harta bade dipasieun asal eta murang kali istri teh nu maling teh tong dihukum. Nabi Muhammad heudakeun langsung wajahna berubah jadi beureum. Ceuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "He Usama, manehna kabeh anu salah. Wa ayyamullah law anna Fatimah binta Muhammad sarqat laqatatu yadaha." Demi Allah mun Fatimah putri Muhammad maling teu wae leungeunna komo batur. Fatimah putri ku tercinta mun maling diteuteuk ku aing jeung Nabi. Ngamuk Nabi Muhammad majarkeun Nabi can pernah ngamuk tara ngamuk. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah wa syukurillah.